Aksi pamondah karena Omnibus Law Cipta Kerja yang dilakukan di Kota Bandung. Satu tas Undang-Undang Cipta Kerja Omnibus Law disahkan ku DPR RI. Sejumlah elemen masyarakat, utamanya buruh jeung mahasiswa yang ngelakonan unjuk rasa. Sasejena nu dicorang di hareupeun Gedong Sate Turta DPRD Jabar, nyata aksi nu dimimitian ku unjuk rasa timang belas-belas mahasiswa. Disahkeunana Undang-Undang Cipta Kerja Omnibus Law poe Senin pasosore mangkukna ku DPR RI ngabalukarkeun sejumlah elemen masyarakat kawas buruh jeung mahasiswa ngarasa keuheul. Bukituna aksi unjuk rasa terus dilakonan saprak poe Salasa mangkukna. Poe Rebo isuk-isuk sejumlah mahasiswa nuka beungkeut dina Kesatuan Aksi Mahasiswa Muslim Indonesia mitembeyan aksi panolak kana Undang-Undang Cipta Kerja Omnibus Law di hareupeun Gedung Sate Jalan Diponegoro, Kota Bandung. Para mahasiswa ngerong eta undang-undang teh ngarugikeun kaum buruh, kukituna Presiden kudu medalkeun perpu pikeun ngabolaikeun turta nyabut Omnibus Law. Eta aksi para mahasiswa teh diteruskeun ka hareupeun gedung DPRD Jabar. Para mahasiswa ngedongsok ka DPRD tingkat daerah nampa aspirasi rahayat pikeun ngabolaikeun Omnibus Law Cipta Kerja anu disahkeunana karasa gurung gusu. Budi Hartati, Bandung TV.